Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana arinal haqqo haqqo warzuqna tibahu wa arinal batila batila warzuqna jitinabah. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tilyakil agyar wa miftahi babil yasar sayyidina muhammadinil muhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani aminahi wa ikhlori. Langkung pipayun mangga urang sami-sami mudi syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala miregina yasa'a urang sadayana parantos dikersakeun kumantenna biasa sasarengan kumpul ngariung dina raraga urang nieling kana wafatna pangersa Mama Ki Haji Muhammad Nur Soleh anu di wewengkon Gunung Tuda. Anu mudah-mudahan urang sadayana kenging magfirah Allah subhanahu wa ta'ala sarta kenging kabarokahan di Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, salawat kali salam mugia dilimpahkan ke junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka para sahabatna, ka para tabiin itu dugi ka urang kiwari anu sami turut tumut kana ajaran mantenana. Mudah-mudahan urang sadayana pengin sapatur utuh mantenna. Amin Allah ya rabbal alamin. Mengatur kenuhun ke pengatur waktu penata acara Kang Ustaz Cecep, mudah-mudahan mantena dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, selamat datang ke pangersa kajengan anu di paripurna di Palembang ya ka Kang Haji Dadang, mudah-mudahan mantena dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Anu dipihormat Bapak Kepala Desa Ciroyong sareng Bapak Kepala Desa Marga Raksana patut ring-ringanana, mudah-mudahan mantena aya dina kamulyaan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin kaum muslimin anu sami hadir, mudah-mudahan sadayana dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, ibados atas nama keluarga bade ngaguar atanapi nutup dalur anu kapungkur nyaeta riwayat kahirupanana atanapi nuju menengna Mama Ki Haji Muhammad Nur Soleh oge biasa disebat Mama Bayi. Urang nyaroskeun nuju urang kalihna Mama Bayi atanapi di mana asal kawit nama babain atanapi masih kena ayah keturunan anak atanapi teraja. Ayah Mama Bayin ternyata disebut Mama Ki Haji Muhammad Nur Soleh. Mantena kawitna asalna di Cirebon. Anu kawitna di kasepuhan, karaton kasepuhan wayah di Cirebon. Kapungkur saur sepuh nyata putrana anu jenengan Siti Hawa. Anjena parantos ngadongengkeun ka pribados yang ditaros Mama Gunung Kudate menuju ibu meneng ku putra anak ay mama te atau putra saha kawitna dimana Mama Nur Soleh atau napi Mama Bayi penting awal anjena kurkibang ngawar nakir Mama Ma kawitna di Cirebon atau napi Kuningan tah ramana Mama Ma anu magaduhan gedung jimat tadinya anu aya sumur tujuh sareng rupi-rupi atanapi barang-barang anu baheula kitu. Janten Mama Nur Soleh mah kaputrana oge teu nyebatkeun putra si A si B kitu. Tah waktos harita sareng sepuh dieu nyaeta sareng pahajidana ku abdi sareng rengrengan di paruruh hoyong jelas kitu. Kawitna asalna di mana Mama Nur Soleh. Lajeng abdi angkat ka karaton kasepuhan anu aya di Cirebon.
sareng Pak Haji Dana, sareng Pun Raka wereng-rengan di dieu. Abdi nyepeng tanah cayosan pun ini nyata pun ini teh jeneng anak teh Siti Hawa, ai Siti Hawa teh putra ti bojo anu paling anom nyata ti Siti Supiah anu lilihna ti Cibalagu. Tah eta panginten istri ama anu kaopat nyata ngagaduhan putra tininya nyata Siti Hawa, Siti Hanifah, teras Mama Raden Harun Rasid, teras Encep Hasanuddin, teras Umar Maruf. Seueur putrana Pak, seueur aya kana 13na seueurna istri di panginten di opat bojo itu. Malihan mah bojo anu paling sepuh mah di Cirebon, teras di Cirebon eta ge ngagaduhan putra istri wungkul nyata Siti Habibah, Siti Saripah anu disebut Nai Ipoh, Siti Habibah, Nai Ipoh gitu. Teras Siti Mirhati, teras Dei, Siti Jalati, Siti Anibah, Siti Aisyah. Taeta putrana anu di Cirebon. Teras aya di saurna anu putrana Dei nyaetan disebat Mama Haji Mukhtar, teras Mama Haji Bahya. Taeta sami putra-putra ama. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, aya hiji carita sareupeun ini baheula waktu di lingkungan karaton aya pemilihan nyaeta seorang raja. Ari dinya aya urang kalih tilu anu bade dipilih nyaeta hiji karajaan. Dirinya aya hiji kanaraan nyaeta di lingkungan karaton teh nyaeta nu disebutna kareta kencana atawa napi disebut kareta barongsai. Anu kahiji dicarukan eta urang kali diarak kana eta kareta kencana dikersakeun ku Allah anu kahiji eta urang kali maot saurna saurpun ini kitu. Anu kadua teras dicarukan eta urang kali diarak deui dina kareta kencana dikersakeun deui ku Allah maot eta urang kali teras dicarukan nyata kekersana Mama Nur Soleh disebat kuramana teh ayo kacum maneh naik saurama. Teras eta urang kali di lingkungan karaton eta kesukuhan alhamdulillah nya dikersakeun teh eta urang kali diarak di lebet karaton teh nyaeta kalah dimujeng anjeunna mah. Tah ti waktu sarita numutkeun panyerosanana tah saur dirinya pemilihan teh mun aya nu meureunna pemilihan lurah, pemilihan RT RW teh di beat teh kamurang kali teh bahwa pikapayuneun calon raja nyaeta namina si Pacung anu disebut nyaeta mun aya nu mah Ki Haji Raden Mama Nur Soleh. Pan anjeunna ka ageung-ageungna sing incak dewasa anjeunna teu ambisi ku karajaan, anjeunna teras kaluar masantren ada tapi nyukrih ilmu. Saurna pesantrenna pernah ka Mesir, ka Yaman saurna. Lantas ayeuna urang nyaraskeun Mama Nur Soleh tugasna teu aya sanes nyaeta di Cirebon. Ngawitan saurna pernah di Purwakarta. Di daerah Purwakarta anjeunna. Teras anjeunna kantos di daerah Cibogok saurna. Ayeuna nyebarkeun dina siar Islam teh saur sepuh. Teras ayeuna kantos di daerah Cinungul, malihan mah di daerah Cinungul sakatrene mah aya riwayat saurna kapungkur di daerah eta teh cenah teu aya cai. Nyaku kersana Mama Nur Soleh kitu eta hiji tungul saurna teh dicabut janten kaluar cai ka dugi ka ayeuna ge saurna eta riwayat teh dugi ka ayeuna. Aya cai alhamdulillah kitu di Arango. Tah malihanan mah di daerah Cinungul mah saurna saur sepuh. Aya parangit tirakat mama saurna teh aya buha kitu tah. Tah mama bangi tirakat dia ta buha teh sok ngamo bola nyebenang gitu tah bangi waktu lohor asar ditanya cenah bojona nyaeta neuki gitu. Tariwayat itu pengenalan para bapak warga sadariana
Nanangin aya nama di eta daerah Ciningwe teh teguhan ekspres kaya margi kabongkar di janten masjid ya. Lajeng anu terakhir mawanur soleh teh nyata lingihna teh anu aya di Gunung Kuna nyata daerah Parumbang teh anu ayeuna alhamdulillah ayeuna panginten aya di lingkungan Gunung Kuda atau di Parumbang. Nah, kenapa disebut Gunung Kuda saur sepuh kapungkurna di dieu teh seueur malum leuweung mun kapungkur mah dasan aya lembur di mamanur soleh tadi saurna di ieu Gunung Kuda teh seueur oray kuda saurna dupa da dugi ka ayeuna ge abdi teh terang rupi oray kuda kitu nya. Tah mamanur soleh teh panginten dibuka ieu leuweung teh panginten kana ayeuna teras ayeuna di dieu ngadamel pasantren saurna teh kapungkur teh dieu teras nyawareunan lah bumi pesantren aya leuwih cerita naon teh anjeun sebat Gunung Kuda teh kapungkurna ama sok ngamo kenaan kuda sepi simpen di luhur. Kaanehan-kaanehan waktos jumaneng mamanur soleh seueur nyabi sok resep itulah upami wengi kitu nya ngadangukeun dongeng pun ini itu zaman mama kapungkur seueur kajantenan-kajantenan nuju dumana mamanur soleh sadayana para putra bojo upami ningalaya ningal mamanur soleh tuan tunun ningalarai mamanur soleh kitu tuh tarungkul we sadayana saurna gitu. Aya hiji kajadian waktu saritan jumaneng mamanur soleh kadieu aya rombongan belana saurna saur punini cenah mama teras bojonane upi teras santrina anu jenengan si Ikam sang si Ilen anu di Karawang caralik dina korsi torojo rombongan belana nyaranak budil kakarata sana kabungi mama anu dimaksad marukna beureun si eta bangsa belana teh di bumi mama teh aya madah dikarata ku anjeunna teh nanging saur punini cenah abdi mah ngadaraung ka dina korsi teu katingali yeuh jeung eta ku bangsa belana teh salik we ai saur ieu teh santri anu dua teh anu si Kang sareng si Ilen teh wios cenah ama itu belana teh sabar leguk cenah caruta ngacak-ngacak kana kitab wios cenah ku abdi lah dibunuh cenah ieu sadariana belana teh ai saur ama bari gumujeng teu kenging cenah dari tanda bangsa kaki cenah teh nyahoan sopan santun teh antepan cenah kitu saur ama ya sawin nada panginten merenan di garada ku eta bangsa belana teh teh ayam pengintennya eta teh warna teh arwi deui engal eta teh si bangsa belana teh ka Bandung saurna teh sadongkap ka Bandung eta bangsa belana teh ngararacai cenah bae teu tiasa nyarios nya meureunna aya nu damang leuwih hiji teh ka dieu cenah uyukan meureunna sasadu kitu si eta belana teh saur ama teh bari gumujeung tanya cenah pasif-pasifkeun ieu cenah cai supaya dieuteutkeun tasa badana dieuteutkeun meureun panginten daramang deui eta bulan sarayana cenah kadarieu deui cenah kitu teu sasadu meureun anjeunna parantos kumawantun di kota eta kalebet ka bumi mama kayaan teu sopan santun tasa parantos di dinya eta si belana teh cenah sok ngayakeun kunjungan ka mama biasa meureun arameng kitu ngan amama ku apik-apik na kana eta nyuguhan belana upami parak buat teh dipisahkan eh pangau bangsa belana gitu tanya kajan tenan waktos ama teras aya deui tamu ka ama biasa sok nganyang ka ama darang cenah eta opak misohor di Karawang ka ama teh nganyang waktos harita ama teh bari nyepitan urang kali anu jeungna mama Harun cek eta barengan kita mama Harun ari saur dalang teh nu saur di Karawang kira cenah mama bari nyepitan urang kali teh saur mama teh disaurkeun nyapa pinten pinten anu sasih anu panggil saur ama uyeuh cenah ama lah abdi cenah di dieu ngahibur namanya rak etaun cenah wayang golek di Karawang
Surama teh bari gumunya mana? Itu Surama. Ya kan santri seueur teh ku awat cenah diterahkeun ngadang mah papayon. Waktu sarita teh pada mah papayon. Terus waktosna nya waktu hana. Asyuk panayakan jeung dalang teh cenah aya biasa mah apa cenah waktu itu teh. Teu tiasa mah apa nya pas tadi di we cenah majurungkeun deui kitu sajalmi. Anjeuna teh sasadu teu tiasa nyumponan kana sakumaha kasana mah anjeuna kapungkur. Punten we cenah mah amah teh bari gumunjeung. Tadi pasikeun deui we cai. Jadi amama ngaharamkeun hiji perkara teh teu payuneunna tapi ditinggalkeun ditinggalikeun heula hiji kakaromahanna. Tawak tersarita pamintan jalmi teh seueur nameun sanes agama Islam ya. Pamintan agama teh agama Hindu, Buddha pamintan. Tah berpikir seseta teh para dalang jeung nayagan teh sakedik-sakedikna cenah. Ya pamintan lalebet kana agama Islam. Tapi itu pamintan Bapak cerita anu katang pitu ibadah. Sekarang mama-mama cina dina setiap waktu teh pada melana teh nyerat teh di kamar. Tak panginten nyurut cerita malihan mah cina ayat kitab karangan anjeuna anu dipasikeun tak memacam korang saurna. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, mama-mama ngagaduhan ingon-ingon oge nyata ngawana teh kumuning deui eta muning nu 40. Mangon muning teh kumuning deui anu disebutna teh muningna teh Stanyung kitu pamitan lepasna teh. Nya si Stanyung. Jadi muning nu 40 teh mangon kumuning deui kitu. Dina waktos harita seueur pisan kajantenan waktos amanu ditu meneng di antawisna waktos upami bade pupus nama. Menurut keterangan pupus nama teh 13.26 hijrah upami dietang dikawit harita dugita ayeuna panginten atos 118 tahun atanapi haulan anaknya dan lupa 118 kajantenan ama waktos pupus pamintan tos pupusnya wafat ieu cerita teh pamintan atosan ya mah haji waktu pupus ama dina dinten Kamis anu seueur kajantenan atawa kaanehan waktu sarita pupus ama harita bangsa ingon-ingon anu ama terutami ningal kana sasatoan muning anu tadi teh anu 40 waktos amat wafat eta muning teh teu lalian darpa we juga nu susah sareng bingung sareng ningal sasatoan bangsa hayam teu lalian oge ningal lauk anu aya di eta di balong saweureun disarupkeun ini sadayana mah beres cenah di sisi aduh dugi ka kitu nya pupusna ulama mah tapi kan kasasatuan oge sedih ditinggalkan duka tahu orang atau pemilih tantun-tun kuih berangnya sedih mana gitu ya mudah-mudahan wasilah abdi atau nabi atas nami keluarga ngebeberkan sakedi riwayat mamanu di menang mudah-mudahan orang sadayana tiasa tarkiratul maut atau nabi emut karena perkara maut anu kaduana panginten urang sadayana mudah-mudahan sing biasa ngalaksanakeun naon perkara anu diamalkeun ku amal kapungkur anu terakhir panginten urang mudah-mudahan ku wasilah urang memperingati haul ieu mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan kaparokan ku Allah Subhanahu wa taala amin Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin ibados atas nama keluarga panginten kita haulan teh Pak Haji diajar. Ya diajar mean gitulah nu papayun da pahujanan sareng kopieun. Tah ku kituna dipribados atas nama keluarga
kapunten pisan, margi ieu mah tahap diajar atuh mudah-mudahan papayuna mah langkung meriah, langkung sae, langkung hikmah gitu. Tah kasadayana anu parantos ngiring kana ieu acara atanapi parantos ngabantu di mana wae ngan anu parantos di sumbang sikeun kangge acara ieu terwujudna da. Moal tiasa ngawujud paupami teu aya dukungan sareng dokong dorongan ti sadayana mah paminten taye. Mudah-mudahan kuayana terwujudna ieu sadayana, mudah-mudahan sing kalebet amal saleh mungku Allah Subhanahu wa taala. Rupina basa kedik pengawiwayakeun nuju jumenengna pangarsa mamabaing Gunung Buda sakedik mungkin di keluarga anu sanes mapanginten aya deui riwayat-riwayat anu nuju jumenengna amal. Parantos kalakung bae waktos abdi kaditu kasepuhan maluruh silsilahnya. Waktu sarita abdi teh da kemut saur kunini ramana amama tak etan ngagaduhan gedung jimat nu aya di Cirebon saur anjeunna teh tah sareng ngagaduhan aya sumur tujuh anu aya di dina tah abdi teh maluruh kaditu teh nya eta wae jadi secepengan teh teras abdi naroskeun lebet ka eta karaton kas kasepuhan didinya aya ahli sejarah taku abdi teh diajak ngobrol. Pak punten sing teh ieu anu adi disebat kareta kencana nu mana awal cina iya tah iya mah duplikatna cenanya gitu nu aya di karaton mah sanes asli na iya mah kumaha iya majuna iya kareta kencana teh tah iya teh atas izin Allah kekuatan karoma maju cenah punya lira itu kareta barang saya ada nanti disebut kareta kencana teh ari sumur anu tujuh mana pak tah iya disebatan malihan mah aya sumur anu disebat sumur racun eta mah ditutup pedulita ari anu disebut gedong jimat mana pak oh eta mah gedong jimat mah kos teu aya naon eusina gedong jimat anu aya eta di Cirebon teh pak nya anu ayeuna we aya nu di karaton cenah ieu tah bangsa parabot jaman baheula jaman para wali kitu dugikeun ka supari paos teh mah pedang nu segede cengek keur ka aya nu sadeupang pang kitu tah tak kitu pak panginten abdi kapungkur mah nya eta maluruh silsilah amak kacir bonteh janten amak mah henteu ngawartoskeun kitu putra si A si B di Cirebon teh kitu ayeuna mah tah kuali taroskeun pak cing teh ai eta anu ngagaduhan gedung jimat di taun 1880 saha ari ahli sejarah teh teu ngawartoskeun pak kaos nu ngarahasiakeun kana pamaksadan jisim abdi tengah wartoskeun aduh pak cenanya hor kumaha teh cinta ahli sejarah tapi tengah wartoskeun tak ahli teh panginten secara peteta emutan abdi panginten amate yakin di eta kasepuhan gitu rupina bapak wargi sadayana di pribados panginten ieu cerita atanapi riwayat amanu juju menang panginten pilih wae mah kitu aya lepatna atanapi aya saena ibu panginten lepat wae panginten da nyada saha tu ayeuna jalma anu atos aya yuswa ratusan tahun atanapi aya anu ngalaman jaman ama kapungkur tetos 118 tahun teu aya panginten paling jalmi ayeuna yuswana 80 oge atau 70 terus ke arah ya takut itu na panginten yang ngaguar manakib ama mudah-mudahan kurang kacepretan kebarokahan Allah Subhanahu wa ta'ala rupina tibibados di alakab cekap mungsak itu kirang serang langkung nyungten dihapunten billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.